Kafir-kafir Mekah nu baheula teu percayaeun ka Kangjeng Nabi, teu percayaeun ka Al-Qur'anul Karim. Nyana dagang maju, nyana usaha maju, nyana bisnis maju, berbagai kaulinan keheureuyan dunia mah maju. Maksudna naon dimajukeun teh ku Gusti Allah? Supaya nyana terlena dengan kemajuan dunia. Makin maju makin terpercaya ke Al-Quran, makin maju makin ngabohongkeun ke Al-Quranul Karim, makin merasakan mayak pak dunia muyah mayeh blok di joro blok di pintu ngalayak di tengah imah ka jalan-jalan. Oh nyana ke Al-Quran kumaha lamun geus kos kitu maju. Mobil aya di aing, kendaraan aya di aing, usaha aya di aing, jabatan aya di aing, ieu istana aya di aing, awewe hayang nu kumaha ge aya di aing. Mana mungkin inget ke Al-Quran? Beuki kacau pikiran anak, jauh karena percaya ke Al-Quran, ngabohongkeun ke Al-Quran nyana teh mantep 100%. Teu percaya sama sekali sah Yahudi, teu percaya sama sekali karena Al-Quran sah Nasrani, teu percaya karena Al-Quran sama sekali sah Hindu, Buddha, Konghucu. Kumaha ta bakalna? Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Saeutik-saeutik bakal ditarik ku Gusti Allah dengan caranya na teu nyahoeun horenganan dunia mah dimomoy ku Gusti. Horeng dek dicilakakeun horenganan ku Gusti Allah teh haitsu la ya'lamun, nyana teu nyahoeun dibombroy ku dunia horeng eusina mah cilaka siksa boh dunia boh akhirat. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun, teu nyahoeun nyana kafir. Kuari manusok gesian hotel di Jakarta teh orang kafir, anu meuli mewah teh orang kafir, restoran mewah anu dalalaharna orang kafir, oh baju-baju nu mahal nu meulina teh urang kafir, sepatu nu mahal nu meulina urang kafir, hayang awewe nu kumaha bae di Indonesia aya urang kafir malulu, kafir dibongboy lantaran nyana teh teu percaya ka Al-Qur'anul Karim. Mungkin boro-boro ngadenge Quran, ngadenge azan ge geus nyaho garieungeun nyana mah. Huru-hara nu kamari gara-gara azan di Jakarta ge hampir-hampir bae. Namun di Jakarta suara azan geus teu meunang. Satu ketika orang Amerika bebeza bahwa kami tidak nyaman di Indonesia sebab ketika waktu-waktu tertentu terus-terusan banyak suara azan. Mohon ke pemerintah ya, mohon supaya azan itu supaya tidak terdengar. Hampir-hampir pemerintah kapancing. Hampir-hampir di Jakarta. Di Jakarta ulah macam-macam 2 tahun yang lalu hampir kepancing. Hampir teu meunang ku nurut-nurut ka kafir. Begitu konsul tak begitu konsul jeung kiai di Jakarta. Hei, jangan sembarangan. Kok suara adzan sampai nggak boleh keluar? Emang kenapa? Ini katanya banyak banget luar negeri. Jangan supaya dia supaya nggak ngedenger tuh bagaimana katanya tuh cak pemerintah. Atau kalau nggak ngedenger mah gampang, cocokin aja pakai timah ininya. Berapa orang sih orang kafir? Kakarak digetak gitu pemerintah, kakarak oh bila perlu siana dicocokkan ku aing. Untung tak kiai Jakarta mau dibejakeun kula ngaranna gagah. Hampir eta kos gitu. Coba lamun terus dicekel ku kafir. Engke ayo gerak. Ya Allah, gubernur kafir, kahandap kafir, engke kujana dirobah lalaunan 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 lalaunan. Ah, acak-acakan ujian aduh. Nah, secara dunia mah, secara dunia ya maju. Padahal sanastadrijuhum kes eker disungkun ku Gusti Allah, diistidraj, ditarik lalaunan ke arah cilaka. Maksudnya ke arah cilaka teh dek dikanarakakeun supaya mantep nyana teh percaya anak Al-Qur'an, teu percaya anak Al-Qur'an. Ngabohongkeun nu kawari 70%, kuari supaya 100%. Terlena nyana dengan dunia. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Nyana teu nyahoeun keur disungkun ku Gusti Allah. Mobil pang mewahna, imah pang mewahna, pakaian pang mewahna, awewe pang mewahna, pabrik pang majuna. Horegan keur disungkun sanastadrijuhum min haitsu la ya'lam. Sing hade urang ge sarua bae. Lantaran Sayyidina Umar teh waktu keur nyerang Kisra. Dina kitab Bukhari caritakeun lamma humila ilai barang dibikeun ka kawasan ka Sidina Umar lantaran diserang ku Sidina Umar Kisra. Eta teh eleh haju menang Sidina Umar teh berikut jeung para tentara-tentarana. Akhirna kapan istana dikuasai ku Sidina Umar, harta bendana gonimahna loba diboyong ka Madinah, harta bendana segala rupaya dimimiti alat-alat perang anu canggih saat eta, kendaraan saat eta panghebatna, uang dirham, urang dinar loba luar biasa, perhiasan-perhiasan berikut pakaian-pakaian perang loba jasa dibawa ke Madinah. Kumaha Kang Sidina Umar ngadoana? Sidina Umar mah ngadoa teh, Gusti, kuari segala rupa aya ya, alat perang segala rupa aya, kendaraan segala rupa aya mewah, segala rupa uang emas dinar perak jeung segala aya, hayang dahar teh hese, hayang nginum teh hese. Gusti, besi jadi sungkunan. Ngadoa Sidina Umar mah, ngadoana, Allahumma inni a'udzubika min an akuna mustadrajan fa inni sami'tuka taqulu sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Sidina Umar mah ngomong ngadoana kos gitu. Allahumma ya Allah, inni a'udzubika, sayana kaula ngalindung ka Gusti anakuna mustadrajan, tina yen nabi teh disungkun ku Gusti, besi teh jadi sungkunan harta teh lantaran abdi nguping ucapan Gusti. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Ku ayana sakitu Gusti bere hate abdi ulah resep saeutik-eutik acan kana dunia. Sidina Umar tuh jadi eueuhan di hatena sakitu lobana bagikeun gonimah, teu hayang saeutik-eutik acan. Aman negara lantaran jelemana teu hayang mung kadatangan ku dunia. Tina sawarehna kiai anu bakal naon gitu ngaranna aman di akhirat bakal langsung ka sorga. Di mana-mana aya dunia suka imahna cerik besi dunia jadi istidraj. Lamun tas gariung haju aya nu mere amplop 10 juta 20 juta nya nama cerik atawa 5 juta, Gusti, besi ieu dunia nu dibabawa ku abdi asup ka imah abdi besi jadi sungku nanti Gusti. Tah mantes pidato teh cerik ka Gusti Allah percis kok si eta bae. Si eta gak pernah cerik. Ya Allah ya Rabbi Gusti, abdi teh ceramah Gusti aju dibere ngan 2 juta padahal pasaran abdi 5 juta, segruk cerik goblok. Tuh udah kuadi. Aduh, Masya Allah karim, urang wajib cerikan teh saeutik. Sidina Umar mah cerik teh besi asup ka imah dunia teh. Ulama anu jelas-jelas bakal ka sorga ketika dunia asup ka imahna cerik besi istidraj. Ya Allah, urang mah golosor cau alhamdulillah, nu kamari ge can beak. Golosor deui apel alhamdulillah, Masya Allah. Golosor deui kitu anggur alhamdulillah. Bo di imahna sakumaha toko buah-buahan. Haju maksudna masalah kos kitu mah jaki kiriman Allah. Ieu mawa ieu mawa ieu mawa sajan sakilo sakilo kan jadi loba. Tapi nyana bunga cilaka. Kudu kumaha tuh? Kos Sidina Umar, ya Allah ya Rabbi, ku abdi geus dibikenan bae ge di dahar sadaekna ku jelema ku tamu-tamu, tapi Gusti ngiriman deui besi dijadikan istidraj bae Gusti. Ya Allah ya Rabbi, ulah Gusti jadikan istidraj, bere abdi ulah resep karena dunia kos kitu, nyanggakeun sadaya-daya teh urusan Gusti. Masya Allah Gusti, kamari mah rada loba kok ayeuna saeutik Gusti. Siapa goreng tungtungna cak Allah teh ya. Tuh ngarana resep teh eta mah. Ulah tuh. Hendak lamun urang ngariung aja tadi bere berkat alhamdulillah. Masya Allah nuhun Gusti, berarti Gusti ngajagaan dunia ka diri abdi. Boro-boro dibawa ka imah abdi sangkila nginum ge ngarokok teu Gusti. Ieu beureunan abdi bener-bener dijaga ku Gusti. 3 kali bae kieu abdi ka rumah sakit Gusti. ngadoana kos kitu piisineun. Tuh, urang walaupun bab loba berkat, alhamdulillah. Ba istidraj rasakeun ge dahar, sanggeus dahar, kemudian nginum, terus orang sare bisa tahajud henteu. Lamun eta teu bisa tahajud berarti makanan teu beres. Urang mah teu pernah kitu, Pak. Alhamdulillah, Bu, penting dahar berkat. Subuh ge kaliwat, Bu, mantap jasa tambah berkat. Tol seuri deui goblok jasa. Maksudnya aya jelema kuari ge. Ya Allah, mal jauh ti si eta lah. Kudu makan merenung. Ketika dek di dahar, urang dek di dahar, Gusti, isi istirahat lain, masakan nama bagus jeung ngeunah. Bisa moal ya abdi hudang, Gusti? Masya Allah. Andai kata ieu makanan haju bisa hudang berarti bagus, Gusti. Andai kata ieu teu bisa, wallahu alam, Gusti. Abdi teu nyaho saha nu masakna, kumaha meulina, make duitna kumaha, teu apa. Tapi mamalana kan ka abdi. Lamun teh mah ieu duit nu dipake meulina teu beres, masakna teu beres, atuh pan dibikeun ka abdi, sarua jeung diracun abdi, Gusti. Ya Allah ya Rabbi. Dah, nu ngomong ka situ eueuh. Eueuh. Macan ngadenge cili aing segede kieu can ngadenge. Encan, ya nama huhahe huhahe. Geus beres dahar itu beak kan, oh, bungkus deui, bungkus deui. Oh, nu eta, weh, aduh, oh, Bang, nu batur ge kunyana. Cek tek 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 tek. Aya ge eta mah bagian abdi lah, sia mah teu kudu. Pohara. Masya Allah, eta mah ngaranna kiai berkat. Iya. Walladzina kadzabu, ari jelema nu ngabohongkeun, khususna ahli Mekah, umumna seluruh para kufar-kufar eta teh horenganan keur ditarik saketik saetik ku Gusti Allah. Aya anu ditarik saetik-saetik, istisad naik ka luhur, sapalkah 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 sapalkah, satahap satahap blok aya di luhur. Aya anu turun ka handap, sapalkah sadarajat, sapalkah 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 dek ka handap. Istidraj, istidraj teh ditarik saetik-saetik, ima ditarik ka luhur naik, wa ima ditarik ka handap turun. Istidraj. Masya Allah, Urang lamun ngaji al ngaji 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 bahasa Arab hese. Al istidraj huwa naqlu darjatan ba'da ukhra min uluwin ila asfa ila asfala wa bil aksi. Maksudna pindah. Istidraj teh saetik saetik, satahap satahap. Lamun dina tangga mah sanaon sanaon tanganana sanaon tah urang nentak. Lamun lamun Sunda mah satetece satetece. Ai di urang mah naon? Anak tangga mah eta anak tangga setangga setangga, eta mah barang Betawi. Urang di urang naon? Sana sana. Saundak saundak mah iku mah wong Jawa, seundak seundak gitu. Wih, mengkonon sih nama ge. Iya, ini mah bahasa kita apa iku? Bahasa kita. Tuh, emang bodoh saranti. Eh, itu jauh lah ngomong. Eh, ngisin-ngisin awak bae sia mah. Eh. Eta teh aya anu ti handap ka luhur, aya nu ti luhur ka handap. Istidraj ngaranna, maksudna ditarik saeutik saeutik lalaunan. Aya jelema kuari ngaji lalaunan, saminggu sekali, saminggu sekali, keur ditarik ku Gusti Allah, dikaluhurkeun tina tatadina bodoh supaya ulah betah dina kabodohan, rada pinter. Kabelah ditu lah mantep ngajina. Ah, unggal poe ah naik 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 naik. Komo santri mah setik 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 10 tahun ternyata bisa maca ieu, bisa maca ieu, bisa maca ieu. Eta istidraj, ditarik setik setik. Ibadah sarua, ibadah ge sarua bae. Anu tadina urang teh ibadah biasa bae, kuari mah beuki yakin, beuki yakin, beuki yakin, beuki yakin, datang ka makom yakin. Eta ditaekeun ku Allah setik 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 ku gara-gara nyanana micenan karesep dunia. Mimiti tadina masuk resep radal keluar keluar keluar, kuari mah geus ditahan teh hayang. Tadi nama setik-setik rada daek ngumpul-ngumpulkeun dunia, kuari mah geus diasing-asingkeun teh hayang setik-setik. Kabelah dieuna terus manehna berusaha ulah resep, ulah resep, ulah resep, saya moal bisa sekaligus. Mungkin ba 5 10 tahun karak truk bae Biasa bae menyikapi dunia teh, horenganan permainan dunia mah jahorenganan nang Allah geus dibagi-bagi ku Gusti Allah. Usaha teu usaha ge sakitu mah sakitu bae. Nahnu qasamna bainahum. Kuari geus aya dina makom yakin, ditarik ku Gusti Allah, daek tek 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 tek, jadilah solihin, istidraj, naiklah tek tek tek, jadilah wali. Masya Allah. Henteu sekaligus talaunan istidraj. Aya deui eta mah walladzina kazzabu, ieu mah jelema anu ngabohongkeun ka Allah. Kiai kiai teh kan nu mantak dikiaikeun ke bisa ngaji, nu mantak dituturkeun ku masyarakat teh lantaran boga pangaruh, aya ilmuannya. Na geus dikiaikeun ku masyarakat teh, kiai ngimaman mangga, kiai ngariung, kiai nu mimpin mangga, kiai ala kadar ngomong mangga, dikiaikeun. Ku ari mah pangaruhna rada gede, manehanna rada gede, rada gede, rada gede gede. Alhamdulillah, ka mana-mana loba nu ngundang nyana lantaran dikiaikeun. Alhamdulillah, kaambeu ku pamarentah, alhamdulillah, di silaturahmian ku kandidat-kandidat, ku ketua-ketua partai, sakali sasalaman 1 juta, engke 2 juta, ke 3 juta. Kaditu namanya luluh bungah nyana dibere duit kos kitu ge teu nyaho asal usulna eta nyana ti mana, nu sabenerna ti mana henteu, penting mah aya bae. Tah, kuari nyana dititah kampanye, naik ka panggung langsung dulur. Endek nurut ka saha deui lamun lain ka kiai? Aturan tuturkeun bae kula ye ye kula ye ieu ke melalui pertimbangan Al-Qur'an, qaf Al-Qur'anul Karim ye nya, ulah salah pilihlah. Tah, ieu ye Golkar, lantaran Golkar mah bisa pakai ngiuhan, iyalah golongan karya. Nah, yuk, endek nurut ka saha deui? Urang keur ngabangun. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Keur ditarik, dibetot ku Gusti Allah, dikahandapkeun nyana teu nyaho. Nu kamari di kiai-kiai, kuari rada bau kiai-kiai si kitu. Kamari mah boh hebat jasa aya kiai, di situ aya para kiai, boh kiai eta hebat. Kuari mah kiai-kiai si kitu. Beda tuh, dua kali kiai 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 kitu bae, kiai kiai kitu tuh. Kuda-kuda bagus dua kali, kuda-kuda bagus handle tambah kos kitu mah. Tapi kiai kiai bagus bahaya ya mah. Tah, sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Ngagesle kuari kiai anu asup ka partai, kiai asup anu ka Golkar, terutama deuleukeun di Kabupaten Pandeglang, saksian di Kabupaten Serang, Ambalaya, di Kabupaten Tangerang. Sepengalaman kaula kula di Bandung, di Garut, di Tasikmalaya, eta teh nyana teh bunga nu dibere mobil, nu dibere motor, nu dikamekakeun, kemudian nu dibangun majelis talim jeung pondok pesantren. Eta teh keur dibongbroy, diistidraj ku Gusti Allah, horenganan sanastadrijuhum, keur ditarik setik-setik, dibetot. Mun tadi mah ti handap ka luhur jadi solihin, ti handap ka luhur jadi wali, ku ari bati luhur nu tadina kiai jadi kuari kiai kiai ngagejrep blek teh ka handap. Nu ngaji eueuh, tutup, tinggal bae nyana suuzon ka jelema nu magahan ngaji teh, pesimis gara-gara sia, gara-gara sia, gara-gara sia. Lain kitu, pagawean nyana diistidraj ku Gusti Allah. Santri baralik plak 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 plak, tinggal moh kuari mah dua tingkat, tilu tingkat, majelis talimna loba, he gede. Tapi nu ngaji eueuh. Kuari mah pondok pesantren dua tingkat, santrina beda ngomongna. Ai kamari mah maca labdiatun lamanawiyatun watu tanawahu samayatu, kuari mah lain deui. Oh, kotok negeri, kotok negeri, oh. Diganti. Sabaraha pondok pesantren nu santrina jadi hayam negeri? Sabaraha pondok pesantren anu kuari eta teh diistidraj ieu ayatna ieu? وذروا الذين يلحدون في أسمائه. Tinggalkeun ku aranjeun kabeh jelema-jelema anu nyelewengkeun, menyalahgunakeun asma-asma Allah, dipake ngaran pangeran nyana, patung nyana. Awas, sayujzauna ma kanu ya'malun. Tunggu tanggal maena. Bakal dibalas jelema-jelema nu kitu jaga di akhirat jazaa ma kanu ya'malun, kalawan balasan pagawean nu kunyana diperbuat. Ieu ayat qoblal amri bil qital, memeh perintah perang. Seperti apa? Tinggalkan, tinggalkan, balieuran. Memeh aya instruksi perang. Mun aya jelema nyalahgunakeun asma Allah, indit Muhammad bejakeun ka umat, tinggalkeun. Memeh diinstruksikan perang. Beres tah nyaritakeun kafir, musyrik, munafik, jelema anu nyalahgunakeun asma asma Allah. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqq, jeung tina sawarehna jelema aya nu ku kaula didamel, cek Allah, ummatun umat yahduna bil haqq, anu nuduhkeun kalawan bener, wa bihi adilun, jeung nyana lurus ajeg adil ku bener eta. Aya terus beti zaman Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi pupus teh terus estafet ka para sahabat. Di zaman sahabat teh tegak agama teh lantaran deket kene ka Kangjeng Nabi, dilanjut ku para tabiin. Di zaman tabiin ge tegak lantaran deket kene ka para sahabat, dilanjut ku atba tabiin. Di atba tabiin ge masih kene tegak lantaran deket kene ka tabiin. Mulai ti atba atba tabiin rada goyang-goyang, kuari atba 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 rada goyang di atba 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 atba. Urang mah kuari geus atba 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 atba. Sese neangan anu bener teh geus hese. Pan bisa bener sote urang nuturkeun nu kamari, nu kamari teh nuturkeun nu itu, nu itu teh nuturkeun nu itu. Estafet ngaranna silsilah, nuturkeun nu itu, nuturkeun nu itu. Bener langsung ka Kangjeng Nabi karak. Ai ieu mah pan guaring putus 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 putus. Ha, kuari nuturkeun nu eta, sedengkeun nu eta ge kos kitu. Nuturkeun nu itu, nu itu teh kos kitu. Atuh geus putus. Teu boga turus. Tah. Tapi cek Gusti Allah, Muhammad bejakeun ka umat anjeun. Saat umat para rutus tina nuturkeun ka leluhur-leluhurna. Di zaman urang kuari geus para rutus lantaran atuh boro-boro ka Kangjeng Nabi, urang maka zaman pejuang 45 bae ge pamarentah teh geus teu nuturkeun leluhur, ABRI geus teu nuturkeun leluhurna, polisi kitu kene, rakyat geus kitu kene. Kuari teh meureunanan hararudang eta tulang-tulang anu memperjuangkeun bangsa Indonesia jeung nagara deuleu nyana ka rakyat deuh, rakyat sia teh nang aing memperjuangkeun kunaon kuari diacak-acak. Tuh kepala polisi nu baheula, aduh gaduh polisi kunaon sia teh kararitu nang aing ngamerdekakeun baheula berjuang kitu kene. ABRI, Bung Karno beserta Bung Hatta, Imam Bonjol jeung Raden Ajeng Kartini, Cut Nyadin, Pattimura, dan pejuang-pejuang nu baheula hudang nyana duh sia teh, sia teh, sia teh, sia teh. Artinya urang geus tuturkeun nyana eta keur carita pejuang eta kuari Islam nu kamari ieu di zaman Masya Allah Syekh Nawawi Tanara, zaman Ki Khalil Bangkalan, ulah zaman para aulia Allah, zaman wali sanga ulah ieu nu kamari ieu. Terus ke belah dieuna tak zaman Syekh Abdul Karim, belah dieu terus zaman Ki Hasyim Asy'ari, terus ke belah dieu Asnawi Kudus. Eta ke masih buaragus kene cikene zaman kolot-kolot urang baheula. Di ditu aya Abuya, di ditu aya Ki Bustomi, di ditu aya Ki Abdurrahman, di ditu aya Ajengan Imam, di ditu aya Ayah Banjar. Terus. Alus sararapu keneh, Masya Allah, satu suara haram eta haram kabeh, halal eta halal kabeh. Bagejlog bagejlog ditaluturkeun sampaikan ka rakyat ge ngadenge, sia sia ulah jadi pamadatan bahasa kiai, sia sia ulah mak nyokot duit ke kelembungan, bang teh ke kelembungan disebut lagi, ulah sia satu suara haram. Tek bae aya nu kaluaran ti Mesro, aya nu kaluaran ti Australia, nu kaluaran ti Amerika, berbagai keluaran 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 ngahiji di Indonesia. Ieu teh dimodif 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 dimodif, bunga bank jadi halal, kredit beda harga dua akad jadi halal. Nyana tanggung jawab lah, udah saya tanggung jawab, ambo ambo seuneu sia tanggung jawab. Cikene, Masya Allah karim. Kuari keur zaman acak-acakan. Demokrasi kamari mah rada terpimpin, rada bagus kene, rada ngeunaan. Kuari mah demokrasi na tegas kebablasan. Disangka kurang zaman reformasi teh ngeunaheun, ternyata kuari mah kudu revolusi. Lantaran mana kuari kemajuan politik na, mana kuari kemajuan perekonomian anak, defisit sampai 3%. Lamun defisit sampai 4%, 5%, negara acak-acakan acur di Indonesia. Sejarah Indonesia can pernah turun 3%. Kuari geus 3%, naik 4%, 5%, acak-acakan. Tidak bisa dipertahankan ya maka jeung kumaha ge. Perebut Amerika jeung Cina. Negara urang percis okos pabrik, limbahna teh diperebutkeun pabrik teh ku jawar anu, ku jawar anu, ku geng anu, ku geng anu. Ieu negara Indonesia percis bagaikan pabrik diperebutkan limbahna, Amerika hayang, Cina hayang. Persekongkolan Amerika jeung anu jeung anu jeung anu, Cina persekongkolan jeung anu jeung anu jeung anu. Dibuat tidak berdaya Indonesia teh sebab ada perjanjian-perjanjian. Kemudian Indonesia pemudana diloloh ku mabok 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 supaya 10 tahun yang akan datang bodoh Indonesia. Ku baca aing baca Amerika, ku baca aing baca Cina. Kuari keur bercokol di Indonesia persis kos pabrik diperbutkan limbah. Deuk kumaha coba? Acak-acakan. Kakarak tahun sakit ulah boga hayalan tahun berikutnya bakal bagus. Ma min zamanin illa syarrun ba'da. Terus makin acak-acakan, makin acak-acakan. Urang mah maot meureunanan komo si eta mah geus kolot. Ah, moal kebel deui. Tapi kan muncul anak urang, muncul incu urang. Sementara mabok merajalela di mana-mana. Mun nyaritakeun tentang mabok berarti kan aya penjual nah. Lamun nyaritakeun aya penjual berarti kan aya ekspor di luar negeri. Ekspor di luar negeri kok begitu aman, aya polisi jeung abri kok begitu aman sih? Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Seperti etalah keberadaan negara urang. Pikir ku urang. Diantep ieu negara urang. Lamun cacak-cacak pondok pesantren anu lillahi ta'ala Banten, Pandeglang, Serang, Tangerang, Bogor, Jawa Tengah, Jawa Timur, Padang, Aceh, mun eueuh kiai pondok pesantren salaf, wallahu alam Indonesia. Lain cakula intelijen caritakeun Indonesia masih kuat lantaran masih banyak pondok pesantren salaf. Amerika sabaraha ribu di urang ngaintelanana. Geus teu serab jala ku pemerintah, ku birokrasi urang, geus teu serab jala ku kiai-kiai modern. Sebab keinginannya sama dengan dia, ingin beli mobil, ingin istana, ingin wanita sama dengan aku, hanya beda motif doang. Tapi pondok pesantren salaf dibere duit ki podoli leutik teu daekeun. Gede insya Allah. Atuh eta mah deres dibere keneh, aja pengen mah teu kudu dibere. Da mah rusak jasa pan mah tuh. Belah dituan rusak tah mah. Acak-acakan. Tah nu dipake kaserep ge ketika geus teu daekeun ngadahar duit pemerintah. Geus teu daekeun kemewahan-kemewahan pondok keun bae sederhana tetapi mantep. Naon kitu ngaran moralna. Ieu nu masih keneh diperhitungkeun. Anu masih keneh hudang tipe 3 motif naon. Allah, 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 Allah. Eta Nu masih keneh didenge ku Gusti Allah. Cacak-cacak jelema hudang ti peuting Allah Allahan nu teu bermotif semata-mata Allah, wallahu alam. Jakarta geus dikumahakeun meureun, Tangerang geus dikumahakeun meureun, Banten geus dikumahakeun meureun, Indonesia wallahu alam. Untung masih keneh aya nu hudang ti peuting ki. Tapi cek Gusti Allah, kehancuran bangsa, kehancuran umat Muhammad, bejakeun ka umat-umat anjeun terus, khususnya ieu teh ka urang mah, ka umumna mah kakabehan termasuk urang. Kurang kuari dibaca, dihartikeun sekemampuan urang. Bejakeun Muhammad, wa mimman khalaqna, tina sawarena jelema nu ku kula didamel, cek Gusti Allah, aya ummat yahduna bil haqqi, anu terus bae nuduhkeun kalawan hak, henteu pernah ngalirik ka sisi kagigir. Saat-saat batur ngahalalkeun nya nama haram bae, saat-saat batur bisa rumbang nya nama embung, saat-saat batur engkeu-engkeuyan di luhur panggung nya nama henteu hayang. Hiji bae, yahduna bil haq. Teu pernah hayang pamere ti pamarentah, teu pernah hayang pamere ti organisasi, teu pernah hayang pamere ti jelema-jelema. Hiji bae boga keyakinan ka Allah, yahduna bil haq. Aya Muhammad terus bae. Saat Indonesia acak-acakan, hiji mah kudu aya bae. Saat Baghdad acak-acakan, hiji mah kudu aya bae. Saat Iran acak-acakan, hiji mah kudu aya bae. Saat Mekah acak-acakan, Arab acak-acakan, hiji mah aya bae. Turki keur diobok-obok wari, hiji mah aya bae. Amerika bergain multinasional acak-acakan Baghdad supaya dapat Islam lah eueuh. Dek didemokrasikeun, serang deui Turki, serang deui Suriah, serang deui Suriah terus, Turki terus, ulah aya carita-carita Islam. Mulai kuari Amerika teh ah dengan keyahudian anak negara mana kuari anu masih keneh kuat, intik kunyana ulah dengan politik, dengan ekonomi hancurkan. Tapi wa mimman khalaqna, tina sawarehna jelema aya nu didamel ku kula Muhammad, bejakeun ka umat, umat tu yahduna bil haq, aya umat anu selalu nuduhkeun kana bener. Saat batur teu wani nyaritakeun bener, nyala wani, sebab teu hayang di alam, teu hayang di agung-agung, dibere ge teu hayang. Leutik mah si eta tah mah tuh. Ayo lain dengekeun geura Muhammad, bejakeun ieu mah tak tak teger teger. Saha eta anu wabihi adilun, lurus, adil dengan hak, teu sieun saeutik-eutik acan. Hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dicoba di negara baheula aya Buya Hamka. Buya Hamka masih terngiang-ngiang di telinga orang. Haram mengucapkan salam kepada orang-orang Kristen yang sedang mengadakan Natalan. Buya Hamka tertulis di berbagai koran, majalah, dan diabadikan di negara orang. Padahal Buya Hamka diakui oleh bangsa Indonesia di luar negeri. Kristen, Yahudi, encek ngaku ke Buya Hamka dengan kecerdasan, tetapi nyana melalui MUI haram bangsa Indonesia umat Islam mengatakan salam. Istimewa Buya Hamka. Tadina di Muhammadiyahkeun akhir hayatna Islam, sebabnya na boga guru thoriqoh terngiang-ngiang di telinga urang. Komo nu belah ditu mah zaman Ki Hasyim Asy'ari, ieu mah nu belah dieu bae, belah dieu masih terngiang-ngiang Gus Dur dengan gaya Gus Dur tersendiri. Tetep bae nyana mah ngagocek-gocek jelema. Cak batur haram, cak cenah henteu, cak batur henteu, cak cenah haram, digocek-gocek jelema. Eueuh nu teu kagocek ku jana digocek bae kajian ku kumaha ge. Ya kabeh ulama ngaharamkeun ka Inul, Oma Irama haram. Cul bae di televisi Oma Irama. Apa bedanya Rhoma Irama? Rhoma Irama itu kan Inul laki-laki. Beres. Selesai. Saat keur jilbab dilarang, kemudian keras kabeh, Habib Rizik menentang-nentang Gus Dur, nggak apa-apa nggak berjilbab juga. Babari jasa Gus Dur digocek kabeh, ujung-ujungnya horenganan keur di lobi ku Gus Dur. Nyeritakeun salam selamat pagi haram. Masak pakai selamat pagi ya ku Gus Dur. Dan lain-lain digocek-gocek ku Gus Dur. Tapi berubah wajah Indonesia teh, berubah, berubah. Kok makin membaik, kok Islam makin lekat. Nyala kunjungan ke berbagai negara, nama Islam Salafi teu pernah teu dibawa ku nyana. Dengan kekuatan Gus Dur, dengan cara Gus Dur sendiri. Ketika nyana dilengserkan, make celana pendek. Dengan gaya Gus Dur sendiri terbukti kuari jasadna masih utuh. Nu zarah sampai ayeuna teu pernah putus-putus. Terbukti kewalian Gus Dur cak wali. Terus ke belah dieuna saha deui nu kurang didenge? Saha deui nu kurang didenge setelah Gus Dur? Tinggal aya hiji deui, Habib Lutfi. Di pemerintah teu main jana mah, di politik teu main, di organisasi ge di NU teh nyana mah daek-daek hante-hante. Tapi deres rada didenge kayaknya ku berbagai kalangan. Tinggal hiji nyana. Andai katanya udah kumaha? Andai kata ieu mah caritakeun, ieu keur caritakeun wa mimman khalaqna ummatu yahduna bil haqq wa bihi yahdilun. Nyekelan hak dengan haknya lurus jujur dengan gayana masing-masing. Ki Hasyim Asy'ari kitu gayana, Kiai Yahid kitu gayana, Kiai gitu Buya kitu gayana, Gus Dur kitu gayana. Terus sampai ayeuna Habib Lutfi kitu gayana nya mah. Kitu bae gayana, tetapi napas Islam jadi luhur, thoriqoh jadi luhur, NU jadi kanyahoan salah nate kunyana nu nyaritakeun. Ketika orang-orang NU nyaritakeun bener, nyana teu pernah nyalahkeun. Tapi ketika nyana nyaritakeun kelurusan, begini begini begini, ternyata NU geus keluar tidak kelurusan, berarti garaku saralah. Tinggal hiji nyana, wa mimman khalaqna, tina sawarehna jelema nu ku kula didamel, waman umat yahduna bil haqqi, aya umat anu terus bae nuduhkeun kana bener. Jang supaya jelema ka mana sih ieu? Ka mana sih ieu? Ka mana sih ieu? Oh iya, trap dihasudan teu eureun-eureun. Ulah disangka teh dihasudan. Malah nu ngahasudanana makin loba, tapi makin merekpek coba ge deuleukeun. Sebab nyana ka Allah. Hiji, Allah deuleukeun, Allah ngadekeun, Allah nyahoeun, nyana sieun ka Allah. Aya bakalna nu diangkat ku Gusti Allah boga makom-makom tertentu. Anu terus benar iyalah umat Kangjeng Nabi Muhammad sakumaha dina hadis dijelaskeun, la tasalu min ummati ummatan qaimatan bi amrillah la yadurruhum min man khadalahum wa la man khalafahum hatta yati amrullah wa hum ala dzalik. Bual eureun-eureun ti umat kaula Muhammad, cak Kangjeng Nabi, hadis qudsi dibejakeun ka balerea. Moal eureun-eureun cak Kangjeng Nabi ti umat kaula aya umat anu terus bae nangtung nangtungkeun negakeun bi amrillah, urusan Allah. Haram caritakeun haram, halal caritakeun halal, makruh makruh, sudah sudah, teu pernah sieuneun, la yadurruhum man khadalahum, teu pernah ngabahayakeun ka jelema-jelema nu ngahinakeun ka nyana. Pemerintah nyaca terus bae, kiai-kiai nu sejen nyararaca terus bae dengan penuh keyakinan ke Allah, teu pernah gimbir, teu pernah sieun disengsarikeun ku kiai, ku ustad, ku masyarakat, ku terus bae mah dek didegekeun dek henteu, Allah bae pokona mah. Aya ta umat model kitu ditimbulkeun ku Gusti Allah saat-saat mana bae aya bae. Wala man khalafahum, teu sieun ka jelema nu nyulayan ka nyana. We cenah si anu mah teu nuturkeun ka kiai sabodo, cenah kelompok anu mah teu nuturkeun ka kajeun, cenah pemerintah ge teu nuturkeun, bek bae aing mah deuk aing bae ka Allah. Abeh ka tembong jelema acak-acakanana jeung rusakna. Ketika Ketika nyana terus bae ka Allah, nyana tadi tuturkan rusak na berarti sekian persen. Ketika nyana terus bae ka Allah, jelema jacan kajar rusak na berarti kajahoan. Terus mal irin-irin. Teu sieun ku jelema ngahinakeun, ku nyulayaan hatta ya'tiya amrullah wa hum ala dzalik. Hingga datang perintah Allah maut, nyana tetep bae dina tegas. Hiji wa mimman khalaqna, tina sawarehna manusia aya anu ku kaula didamel cek Gusti Allah umatun, lain hiji umat loba, bisa oge per negara hiji, per kabupaten hiji, atau aya bentuk organisasi ummatu yahduna bil haqq wa bihi ya'dilu. Masya Allah, urang ngadenge ieu bunga alhamdulillahirabbil alamin. Saat jelema megol aya tuturkeun, saat jelema mamang kembali kanu bener, saat jelema kebingungan aya jang cecekelan, selalu aya bae moal dibeakeun ku Gusti Allah. Acak-acakan politik jeung ekonomi jeung budaya aya bae nu lempeng. Dek didengekeun dek henteu nyaritakeun benerna politik, nyaritakeun benerna ekonomi, nyaritakeun benerna budaya. Ketika kajahoan politik nu bener, nu salah bakal kajahoan. Ketika nyaritakeun ekonomi nu bener, nu salah bakal kajahoan. Negara urang kuari politikna keur acak-acakan kajahoan. Ekonomi geus dikuasai ku Yahudi. Urang ngaji Takrib, urang ngaji Fathul Muin, pelebah nyaritakeun bab muamalah perekonomian geus teu kapake saeutik-eutik acan. Tapi terus bae nya nama nyaritakeun dek dipake dek henteu. Wa bihi ya'dilun. Masya Allah, lurus adil, moal eureun-eureun la yazalu ummati, moal eureun-eureun la tazalu min ummati, moal eureun-eureun ti umat kaula ummatan qaimatan bi amrillah. Bungah urang setiap saat aya bae. Zaman Kangjeng geus jelas Kangjeng, tuh sahabat, wah khulafaur rasyidin, zaman tabiin, terus zaman asbat tabiin, aya bae muncul bae ulama-ulama anu yahduna bil haqqi wa bihi yadilun. Zaman mazhab Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, terus ke belah dia blok. Zaman Tuan Syekh Abdul Qadir, belah dia zat. Zaman Imam Ghazali, belah dia deh plak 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 plak. Zaman Imam Nawawi, belah dia tak. Zaman ulama-ulama belah dia termasuk Syekh Nawawi Tanara, terus Kiai Hasyim Asy'ari, kemudian gitu Madura Kiai Khalil Bangkalan, terus diterus-teruskeun aya bae penerus-penerus anu henteu pernah gideg saeutik-eutik acan yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilu. Engke mah nu bener teh kan diseungseurikeun, nu bener teh diseungseurikeun, seungseurikeun ku loba-lobana nu jore diseungseurikeun. Ku loba-lobana nu jore bakal diseungseurikeun nu bener teh. Tapi nya mah biasa bahasa bodoh diseungseurikeun ge aing mah deuk kieu bae. Dihina, dicaci, dibaki. Aing mah deuk kieu bae boga patokan keyakinan ka Allah. Tapi kebal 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 eta mah cobaan doang mulai. Boga perhitungan kan masyarakat ya urang kos kieu amat ditungtun ku kiai etanya. Asana cabrek, ieu meunang, itu meunang, ieu meunang, itu meunang. Eueuh nu haram ja cak aing mah. Ih, si eta mah cak kebal kabeh. Haju urang kudu mere bae ka nyana mah deui. Masya Allah, jadi dipaksa. Iyalah itulah ieu teh urang neangan nu bener yuk, engke ge neangan nya set kapan. Mulai ditinggalkeun kan kiai nu eta teh. Kulantaran ditinggalkeun, wah beuki dahsyat kana ngomongna. Macem-macem macem-macem macem. Ih, ai ku Allah endek diluhurkeun mah luhur bae. Endek ku Allah dikahandapkeun mah handap bae kajen kuku mah. Emang nu nyana. Ilmu emang nu nyana nu Allah awas ya nyalahgunakeun ilmu. Nutup nutup. Di luar nama pondok pesantren horeng, di jero nama sakolaan, Di luar nama ayat suci Al-Quran orang, di jero nama poswan. Di luar nama ayat suci Al-Quran orang, di jero nama jabatan. Awas ya nyalahgunakeun ayat. Kuari sia keur dijayakeun ku Allah secara zahir. Ganti panggung, pindah panggung, awas sakedeung deui ngagejret sia. Deuleukeun. Nyalahgunakeun ayat. Ayat dipake ka Golkar, goblok. Je, Golkar mah Golkar bae, kiai mah atuh ulah sok aju ngajualan ayat segala. Ayat di teangan, sapi lah pake ka Golkar. Sapi koneng lah pake ka Golkar. Ya kumaha coba haju? Tangkal asal ayat tangkal dikulkan ayat di Quran kan ayat tangkal hayu pake ngajual Golkar. Moal kebel ya umur kiai ya, deuleukeun ya. Deuleukeun udang-udang tinggal udang-udang. Sorban ngangsar ka bila perlu tambahan deui panjang. Deuleukeun sia, ngesot sia kajen kukumaha. Nyalahgunakeun ayat. Ji bank riba dihalalkeun moal kebel, ulah dilawan, ulah. Ulah dilawan. Ki Uci cenah ngaharam-ngaharamkeun sagala bunga bank sagala mal maju nagara. Ji atuh aing mah oh urusan jeung baju nagara ieu. Lempangkeun ku sia, dorong pajukeun ieu nagara ku sia. Teu ban ku sia. Aing mah teu maksud deuk ngamajukeun nagara aing mah. Aing mah ngamaksud ge ngamajukeun umat nu aya di nagara supaya ulah maksiat. Deh sia. Moal dilawan sia ku aing, deuleukeun ngesot sia kajen kukumaha. Ngaharamkeun ngahalalkeun segala kredit segala naon. Beh Ki Uci mah kieu ortodok ieu. Ji atuh aing mah emang belah ditun ortodok aing mah. Sia nu modern sakumaha kemodernan sia halalkeun ku sia. Dalilan ku sia, ngadu sia jeung aing. Emang aing teu bisa. Ngan aing mah embung geus eleh. Aing geus eleh aing isin. Jadi teu Ki Uci cenah boga ka isin. Eleh mah pagon isin aing geus sarua bae. Embung isin ka Allah lu kos kitu diurus-urus didebat-debat. Teu kudu geus antepkeun ngesot. Aya kiai anu ngaharam ngahalalkeun kredit kuari setruk. Minta cai ka kula cenah bodoh cenah. Ieu cenah gara minta cai ka Ki Uci cenah minta naon gara-gara boga salah ka Ki Uci. Salah naon tuh jeung aing? Cenah kula ngahalalkeun kredit. Teu urusan jeung Allah jeung aing. Sia teh ulun kitu mah aing dikatak sia. Ngatak henteu naon henteu. Urusan jeung Allah jeung Allah. Aing mah teu geus ngahampura ti baheula ge geus ngahampura. Memeh lahir aing geus ngahampura. Ya Allah, sieun sieun lah sieun. Anu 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 ngajual wakaf teh mimiti bebe jaga kula wakaf deuk dijual cakula haram. Ih cenah ieu mah wakaf nan deuk di ka pasantren haram sarua bae ulah. Bebe jalaka Abah Ucu caringin, cek Abah Ucu haram sarua bae. Ye, tetep bae ku cenah dijual. Menang saminggu buta matana. Menang sabulan stroke. Terus teu bisa neuleuh, teu bisa leumpang. Dibawa ke mana bae heran dia eta dokter cek dokter eueuh panyakitan. Pugu stroke eueuh panyakitan. Dokter Brown. Dokter tolol eueuh panyakitan, pugu ka dijaga teu neuleuh, teu leumpang eueuh panyakitan. Eta si dokter kan nu salah nyana. Dokter goblok dah mah. Cek medis maksudnya eueuh panyakitan cek kan dokter mah. Darah bagus. Kemudian atau jantung bagus. Paru-paru bagus dan lain sebagainya. Iya, enggak ada penyakit ya cek nyana. Tuh, ini nggak bisa jalan, ini mah nggak bisa jalan juga, nggak tahu lah. Coba-coba ke orang bisa cek jalan teh. Mungkin ini mah kesurupan kali. Ya, dokter ya di Indonesia mah macam-macam, segala percaya kesurupan, segala naon. Dokter ilmu dokter baik. Saya udah-udah juga, saya juga pernah kayak gitu. Ya, orang yang pengalamannya nak. Dokter udah pernah kesurupan. Tak, asal salah kawas. Yeah. Lamun tadi nyaritakeun umat manusia nu yahduna bil haqi urang teh bungah lantaran setiap saat aya bae jelema anu henteu kagieung-gieung ku situasi jeung kondisi nyamananya nama tetep bae pikeun nyekelan hak. Al-Quran terus bae ku nyana dibaca, dihartikeun, dikembangkeun, nyana mah teu sieun dihina, dicaci, dimaki, sebabnya nama teu boga tujuan dunia hiji bae, nyana mah hayang menang ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nu mantak Kangjeng Nabi ge geus nyaritakeun ke bakal aya jelema anu terus-terusan ngembangkeun hak, anu la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum, teu ngabahayakeun ka nyana jelema nu ngahinakeun jeung jelema nu nyulayan, dina arti nyana teh teu kageuing, teu kagieung, teu kumaha kumaha, nyana mah tetep bae nyana mah nyana bae jeung Allah setiap saat. Aya bae umat nu model kos kitu. Alhamdulillahirabbil alamin. Ieu mah dek nyaritakeun kebalikan tinu tadi. Aya jelema anu ngabohongkeun ka ayat Allah, kafir berarti, teu percaya mah. Walladzina kazzabu biayatina, ari jelema anu ngabohongkeun ka ayat kaula nu agung, cek Allah, yani Al-Qur'an, khusus ahli Mekah baheula. Lamun ditingali tina kaumuman ayat, berarti khusus wurudna, umum maknana. Ieu teh kan baheula teh jang ahli Mekah anu buang kawara. Kangjeng Nabi dakwahnya na teu percayaan, Kangjeng Nabi mawa mukjizat Al-Qur'an jana teu percayaan, maka turunlah ayat ieu khusus jang ahli Mekah, umumna jang urang Cikupa, termasuk Pasar Kemis wabeha ieu. Masya Allah. Ari jelema-jelema nu ngabohongkeun ka ayat, teu percaya ka Al-Qur'anul Karim, saha? Yahudi. Ngabohongkeun ka ayat, teu percaya ka Al-Qur'an, saha? Nasrani. Ngabohongkeun ka ayat, teu percaya, saha? Buddha. Saha deui? Hindu. Saha deui? Seluruh kafir nu teu percaya kana Al-Qur'anul. Kumaha bakal? Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Engke ku kaula bakal ditarik saeutik-saeutik. Tarik saeutik-saeutik teh kalem, teu sakaligus, darjah ba'da darjah. Masya Allah. Ditarik ke mana ya? Ditarik ilal hila karena rusak, min haitsu la ya'lamun, dengan caranya na teu nyaho. Kafir-kafir Mekah nu baheula teu percayaan ka Kangjeng Nabi, teu percayaan ka Al-Qur'anul Karim, nyana dagang maju, nyana usaha maju, nyana bisnis maju, berbagai kaulinan keheureuyan dunia mah maju. Maksudna naon dimajukeun teh ku Gusti Allah? Supaya nyana terlena dengan kemajuan dunia, makin maju makin terpercaya ke Al-Quran, makin maju makin ngabohongkeun ke Al-Quranul Karim, makin merasakan mayapak dunia muyah mayeh, bok di joro, bok di pintu ngalayah di tengah imah ka jalan-jalan. Oh, nyana ka Al-Quran kumaha lamun geus bawa kos kitu maju, mobil aya di aing, kendaraan aya di aing, usaha aya di aing, jabatan aya di aing, ieu istana aya di aing, awewe hayang nu kumaha ge aya di aing. Mana mungkin inget ke Al-Quran? Beuki kacau pikiran anak, jauh karena percaya ke Al-Quran, ngabohongkeun ka Al-Quran nyana teh mantep 100%. Teu percaya sama sekali sah Yahudi, teu percaya sama sekali karena Al-Quran sah Nasrani, teu percaya karena Al-Quran sama sekali sah Hindu, Buddha, Konghucu. Kumaha ta bakal? Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Saeutik-saeutik bakal ditarik ku Gusti Allah dengan caranya na teu nyahoeun horenganan dunia mah dimomoy ku Gusti, horeng dek dicilakakeun horenganan ku Gusti Allah teh, haitsu la ya'lamun, nyana teu nyahoeun, dibombroy ku dunia horeng eusina mah cilaka, siksa, boh dunia boh akhirat. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun, teu nyahoeun nyana kafir. Urang Amerika datang ke Indonesia usaha jana nyieun pabrik. Urang Vietnam, urang dan Jepang datang ke urang jana nyieun pabrik. Urang Korea datang ke urang nyieun pabrik di urang teh usaha. Urang Cina datang ke urang, urang teh dijadikan lapangan kerja, emang dibuka ku pemerintah teh, silakan demi untuk ta maslahatan rakyatna, kesejahteraan rakyatna, ulah aya nu nganggur, supaya nu nganggur bisa gawe. Datang nyana ka urang, buh, nyieun pabrik egle. Uduh, parah. Weh, nyieun deui kuari cingluh, cingluh bahasa gondrong cingluh. Cingluh. Baheula pabrik engsel, terus ke belah dieu nyieun pabrik deui kitu, Pakpung Oil, PPO, Pakpung Oil teh. Terus ke belah dieu pabrik-pabrik, wah, Malaya, Cina, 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 kuari Korea, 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 Amerika ge termasuk. Kumaha maju maju nyara mah, maju nyara mah, sebab dimodalan ku negara. Datang ke urang teh nyukut duit negara dengan caranya na teh perjanjian jeung negara, langsung nyieun pabrik, meuli tanah, nyieun pabrik, buka lapangan kerja. Nyana mah untung kajian ku kumaga, dimodalan ku urang, diamankan ku urang, dimajukan ku urang. Nyana mah ngan sakadar jadi hulu doang. Mana coba pabrik anu ngaran Haji Soleh? Ieu sugan ieu mah pabrik mah Haji Makmun eueuh. Sugan cenah ieu mah Haji Arifin eueuh. Eueuh kabeh ieu nu si Teguan. Ieu anu si kitu siang-siang melingseng. Anu si itu kabeh Cina, kabeh Cina, kabeh Cina. Tanah ge tanah Cilongok nu Cina kabeh. Keptos nu Cina kabeh, ka etek kabeh nu Cina kabeh. Kuari geus teu Cina dibere babari Cina mah. Lantaran ieu nagara urangna babari jasa disogok tata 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 langsung tata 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 mah birokrasi da babari jasanya. Maju maju. Kuari manusok gesian hotel di Jakarta teh orang kafir, anu meuli mewah teh orang kafir, restoran mewah anu dalalaharna orang kafir. Woi, baju-baju nu mahal nu meulina teh urang kafir, sepatu nu mahal nu meulina urang kafir, hayang awewe nu kumaha bae di Indonesia aya urang kafir malulu, kafir dibongboy. Lantaran nyana teh teu percaya ka Al-Qur'anul Karim, mungkin boro-boro ngadenge Quran, ngadenge azan ge geus nyaho garieungeun nyana mah. Huru-hara nu kamari gara-gara azan di Jakarta ge hampir-hampir bae. Namun di Jakarta suara azan geus teu meunang. Satu ketika orang Amerika bebeza bahwa kami tidak nyaman di Indonesia sebab ketika waktu-waktu tertentu terus-terusan banyak suara azan. Mohon ke pemerintah ya, mohon supaya azan itu supaya tidak terdengar. Hampir-hampir pemerintah kepancing. Hampir-hampir di Jakarta. Di Jakarta ulah macam-macam 2 tahun yang lalu hampir kepancing. Hampir teu meunang ku nurut-nurut ka kafir. Begitu konsul, tak begitu konsul jeung kiai di Jakarta. Hei, jangan sembarangan. Kok suara adzan sampai nggak boleh keluar? Memang kenapa? Ini katanya banyak banget luar negeri. Jangan supaya dia supaya nggak ngedenger tuh bagaimana katanya tuh cak pemerintah. Atau kalau nggak ngedenger mah gampang, cocokin aja pakai timah ininya. Berapa orang sih orang kafir? Kakara digetak gitu pemerintah, kakara oh bila perlu siapa dicocokkan ku aing. Untung tak kiai Jakarta malah dibejakeun kula ngaranna gagah. Hampir eta kos gitu. Coba lamun terus dicekel ku kafir. Engke, ayo gerak. Ya Allah, gubernur kafir, kahandap kafir, engke kujana dirobah lalaunan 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 lalaunan. Ah, acak-acakan ujian. Nah, secara dunia mah, secara dunia ya maju, padahal sanastadrijuhum kes eker disungkun ku Gusti Allah, diistidraj, ditarik lalaunan ke arah cilaka. Maksudnya ke arah cilaka teh dek dikanarakakeun supaya mantep nyana teh percaya anak Al-Qur'an, teu percaya anak Al-Qur'an, ngabohongkeun nu kawari 70% kuari supaya 100% terlena nyana dengan dunia. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Nyana teu nyahoeun keur disungkun ku Gusti Allah. Mobil pang mewahna, imah pang mewahna, pakaian pang mewahna, awewe pang mewahna, pabrik pang majuna, horegan keur disungkun. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lam. Sing ade urang ge sarua bae. Lantaran Sayyidina Umar teh waktu keur nyerang Kisra, dina kitab Bukhari caritakeun, lama humilai barang dibikeun ka kawasan ka Sidina Umar lantaran diserang ku Sidina Umar Kisra eta teh eleh haju menang Sidina Umar teh berikut jeung para tentara-tentarana. Akhirnya kapan istana dikuasai ku Sidina Umar, harta bendana gonimahna loba diboyong ka Madinah, harta bendana segala rupaya imimiti alat-alat perang anu canggih saat eta, kendaraan saat eta panghebatna, uang dirham, urang dinar loba luar biasa, perhiasan-perhiasan berikut pakaian-pakaian perang loba jasa dibawa ke Madinah. Kumaha Kang Sidina Umar ngadoana? Sidina Umar mah ngadoa teh, Gusti, kuari sagala rupa aya ieu, alat perang sagala rupa aya, kendaraan sagala rupa aya mewah, sagala rupa uang emas, dinar, perak jeung sagala aya, hayang dahar teh hese, hayang nginum teh hese. Gusti, besi jadi sungkunan. Ngadoa Sidina Umar mah ngadoana, Allahumma inni a'udzubika min an akuna mustadrajan, fa inni sami'tuka taqulu sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Sidina Umar mah ngomong ngadoana kos gitu. Allah Allahumma ya Allah, inni a'udzubika, sayyana kaula ngalindung ka Gusti anakuna mustadrajan, tina yen abdi teh disungkun ku Gusti, besi ieu teh jadi sungkunan harta teh lantaran abdi nguping ucapan Gusti. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Ku ayana sakitu Gusti bere hate abdi ulah resep saeutik-eutik acan kana dunia. Sidina Umar tuh jadi eueuhan di hatena sakitu lobana bagikeun gonimah, teu hayang saeutik-eutik acan. Aman negara lantaran jelemana teu hayang bung kadatangan ku dunia. Tina sawarehna kiai anu bakal naon kitu ngaranna aman di akhirat bakal langsung ka sorga. Di mana-mana aya dunia sup ka imahna cerik besi dunia jadi istidraj. Lamun tas gariung haju aya nu mere amplop 10 juta 20 juta nya nama cerik atawa 5 juta, Gusti, besi ieu dunia nu dibabawa ku abdi asup ka imah abdi besi jadi sungku nanti Gusti. Tah mantes pidato teh cerik ka Gusti Allah percis kok si eta bae. Sia teh pernah cerik. Ya Allah ya Rabbi Gusti, abdi teh ceramah Gusti aju dibere ngan 2 juta padahal pasaran abdi 5 juta, segruk cerik goblok. Tuh udah kuadi. Aduh, Masya Allah karim. Urang wajib cerikan teh saeutik. Sidina Umar mah cerita besi asup ka imah dunia teh. Ulama anu jelas-jelas bakal ka sorga ketika dunia asup ka imahna cerik besi istidraj. Ya Allah, urang mah golosor cau alhamdulillah. Nu kamari ge can beak. Golosor deui apel alhamdulillah, Masya Allah. Golosor deui kitu anggur alhamdulillah. Bo di imahna sakumaha toko buah-buahan. Haju maksudna masalah kos gitu mah jaki kiriman Allah. Ieu mawa ieu mawa ieu mawa sajan sakilo sakilo kan jadi loba. Tapi nyana bunga cilaka. Kudu kumaha tuh? Kos Sidina Umar, ya Allah ya Rabbi. Ku abdi geus dibikenan bae ge didahar sadaekna ku jelema, ku tamu-tamu, tapi Gusti ngiriman deui besi dijadikan istidraj bae Gusti. Ya Allah ya Rabbi, ulah Gusti jadikan istidraj, bere abdi ulah resep karena dunia kos kitu, nyanggakeun sadaya-daya eta mah urusan Gusti. Masya Allah Gusti, kamari mah rada loba kok ayeuna saeutik Gusti. Sia mah goreng tungtungna cak Allah teh ya. Atuh ngarada resep teh atawa ulah tuh. Hendak lamun urang ngariung aja tadi bere berkat alhamdulillah. Masya Allah nuhun Gusti, berarti Gusti ngajagaan dunia ka diri abdi. Boro-boro dibawa ka imah abdi sangkilang nginum ge ngarokon teu Gusti. Ieu beureunan abdi bener-bener dijaga ku Gusti. 3 kali baik ieu abdi ka rumah sakit Gusti. Tolol tuh budak ngadoana kos kitu piisineun. Tuh urang mah lamun bag loba berkat alhamdulillah. Ba istidraj rasakeun ge dahar sanggeus dahar kemudian nginum terus orang sare bisa tahajud henteu. Lamun eta teu bisa tahajud berarti makanan teu beres. Urang mah teu pernah kitu Pak. Alhamdulillah bu penting dahar berkat. Subuh ge kaliwat bu mantap jasa tambah berkat. Tolol seuri deui goblok jasa. Maksudnya aya jelema kuari ge. Ya Allah, mal jauh ti si eta lah. Kudu makan merenung. Ketika dek di dahar, urang dek di dahar Gusti isi istidraj lain, masakan nama bagus jeung ngeunah. Bisa moal ya abdi hudang Gusti, Masya Allah. Andai kata ieu makanan haju bisa hudang berarti bagus Gusti. Andai kata ieu teu bisa, wallahu alam Gusti. Abdi teu nyaho saha nu masakna, kumaha meulina, make duitna kumaha teu apa. Tapi mamalana kan ke abdi. Lamun teh mah ieu duitna nu pake meulina teu beres, masakna teu beres, atuh pan dibikeun ka abdi, sarua jeung diracun abdi Gusti. Ya Allah ya Rabbi. Dah eueuh nu ngomong ka situ eueuh. Eueuh. Can ngadenge cili aing segede kieu can ngadenge. Encan, nya mah huhahe huhahe. Geus beres dahar itu beak kan, oh, bungkus deui, bungkus deui. Oh. Nu eta, weh, aduh, oh, oh. Bang, nu batur ge kunyana. Cek tek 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 tek. Aya ge eta mah bagian abdi lah sia mah teu kudu. Pohara. Masya Allah, eta mah ngaranna kiai berkat. Iya. Walladzina kadzabu ari jelema nu ngabohongkeun khususna ahli Mekah umumna seluruh para kufar-kufar eta teh horenganan keur ditarik saketik-saketik ku Gusti Allah. Aya anu ditarik saetik-saetik istisad naik ka luhur sapalkah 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 satahap satahap blok aya di luhur. Aya anu turun ka handap sapalkah sadarajat sapalkah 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 blek ka handap. Istidraj istidraj teh ditarik saetik-saetik, ima ditarik ka luhur naik wa ima ditarik ka handap turun. Istidraj. Masya Allah. Urang lamun ngaji al ngaji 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 bahasa Arab hese. Al istidraj huwa naqlu darjatan ba'da ukhra min uluwin ila asfa ila asfala wa bil aksi. Maksudna pindah. Istidraj teh saetik-saetik, satahap satahap. Lamun dina tangga mah sanaon-sanaon tah ngaranna. Sanaon tah? Urang nentak lamun lamun Sunda mah satetece satetece. Ai di urang mah naon? Anak tangga mah eta anak tangga setangga setangga eta mah barang Betawi. Urang di urang naon? Sanaon sanaon? Saundak saundak mah iku mah wong Jawa saundak saundak gitu. Ih, mengkonon sih nama ge. Iya, ini mah bahasa kita apa iku? Bahasa kita. Tuh, enak bodoh saranti. Eh itu jauh lah ngomong. Ngisin-ngisin awak bae sia mah. Eta teh aya anu ti handap ka luhur, aya nu ti luhur ka handap, istidraj ngaranna. Maksudna ditarik saeutik saeutik lalaunan. Aya jelema kuari ngaji lalaunan saminggu sekali, saminggu sekali, keur ditarik ku Gusti Allah, dikaluhurkeun tina tatarina bodoh supaya ulah betah dina kabodohan, rada pinter. Kabelah ditu lah mantep ngajina. Ah, unggal poe ah naik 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 naik. Komo santri mah setik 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 setik, 10 tahun ternyata bisa maca ieu, bisa maca ieu, bisa maca ieu. Eta istidraj, ditarik setik setik. Ibadah sarua, ibadah ge sarua bae. Anu tadina urang teh ibadah biasa bae, ku ari mah beuki yakin, beuki yakin, beuki yakin, beuki yakin, datang ka makom yakin. Eta ditaekeun ku Allah setik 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 ku gara-gara nyanana micenan karesep dunia. Mimiti tadina masuk resep radal keluar keluar keluar, ku ari mah geus ditahan teh hayang. Tadi nama setik-setik rada daek ngumpul-ngumpulkeun dunia, ku ari mah geus diasing-asingkeun teh hayang setik-setik. Kabelah dieuna terus manehna berusaha ulah resep, ulah resep, ulah resep. Saya moal bisa sekaligus, mungkin bae 5 10 tahun karak truk bae biasa bae menyikapi dunia teh, horenganan permainan dunia mah jahorenganan nang Allah geus dibagi-bagi ku Gusti Allah. Usaha teu usaha ge sakitu mah sakitu bae. Nahnu qasamna bainahu. Ku ari geus aya dina makom yakin, ditarik ku Gusti Allah, naik tek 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 tek, jadilah solihin, istidraj. Naiklah tek tek tek, jadilah wali. Masya Allah, henteu sekaligus lalaunan istidraj. Aya deui eta mah wallazina kadzabu, ieu mah jelema anu ngabohongkeun ka Allah. Kiai kiai teh kan nu mantak dikiaikeun ke bisa ngaji, nu mantak dituturkeun ku masyarakat teh lantaran boga pangaruh, aya ilmuannya. Geus dikiaikeun ku masyarakat teh, kiai ngimaman mangga, kiai ngariung, kiai nu mimpin mangga, kiai ala kadar ngomong mangga, dikiaikeun. Ku ari mah pangaruhna rada gede, manehanna rada gede, rada gede, rada gede gede. Alhamdulillah, ka mana-mana loba nu ngundang nyana lantaran dikiaikeun. Alhamdulillah, kaambeu ku pamarentah, alhamdulillah, di silaturahmian ku kandidat-kandidat, ku ketua-ketua partai, sakali sasalaman 1 juta, engke 2 juta, ke 3 juta. Kaditu namanya luluh bungah nyana dibere duit kos kitu ge teu nyaho asal usulna eta nyana ti mana, nu sabenerna ti mana henteu, penting mah aya bae. Tah, kuari nyana dititah kampanye, naik ka panggung langsung dulur endek nurut ka saha deui lamun lain ka kiai. Atuh urang tuturkeun bae ye kula ye ye kula ye ieu ke melalui pertimbangan Al-Qur'an, qaf Al-Qur'anul Karim. Ye nya ulah salah pilihlah tah ieu ye Golkar, lantaran Golkar mah bisa pake nyiuhan, iyalah golongan karya. Nah, yuk endek nurut ka saha deui, urang keur ngabangun. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun, keur ditarik dibetot ku Gusti Allah, dikahandapkeun nyana teu nyaho. Nu kamari di kiai-kiai, kuari rada bau kiai-kiai si kitu. Kamari mah boh hebat jasa aya kiai, di situ aya para kiai, boh kiai eta hebat. Kuari mah kiai-kiai si kitu. Beda tuh, dua kali kiai-kiai. Kiai-kiai kitu bae. Kiai-kiai kitu tuh. Kuda-kuda bagus dua kali, kuda-kuda bagus. Handle tah kos kitu mah. Tapi kiai-kiai bagus bahaya ya mah. Tah, sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Ngagesle. Kuari kiai anu asup ka partai, kiai asup anu ka Golkar, terutama deuleukeun di Kabupaten Pandeglang, saksian di Kabupaten Serang, Ambalaya di Kabupaten Tangerang, sepengalaman kaula kula di Bandung, di Garut, di Tasikmalaya. Eta teh nyana teh bunga nu dibere mobil, nu dibere motor, nu dikamekahkeun, kemudian nu dibangun majelis taklim jeung pondok pasantrenna, eta teh keur dibongbroy, diistidraj ku Gusti Allah. Horenganan sanastadrijuhum, keur ditarik setik-setik, dibetot. Mun tadi mah tihandap ka luhur jadi solihin, tihandap ka luhur jadi wali, ku ari bati luhur nu tadina kiai jadi kuari kiai kiai ngagejrep blek ka handap. Nu ngaji eueuh, tutup, tinggal bae nyana suuzon ka jelema nu magahan ngaji teh, pesimis gara-gara sia, gara-gara sia, gara-gara sia. Lain kitu, pagawean nyana diistidraj ku Gusti Allah. Santri baralik plak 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 plak, tinggal moh kuari mah dua tingkat, tilu tingkat, majelis talimna loba, gede. Dek tapi nu ngaji eueuh. Kuari mah pondok pesantren dua tingkat, santrina beda ngomongna. Ai kamari mah maca labdiatun lamanawiyatun watu tanawau samayatu, kuari mah lain deui. Oh, kotok negeri, kotok negeri. Oh, ini ganti. Sabaraha pondok pesantren nu santrina jadi hayam negeri? Sabaraha pondok pesantren anu kuari eta teh diistidraj ieu ayatna ieu? Bacakeun di hareupeun Kiai MUI, bacakeun di hareupeun Kiai Golkar, bacakeun di hareupeun kiai kiai anu sok di partai. Yo, walladzina kazzabu biayatina, jelema-jelema, kiai-kiai anu ngabohongkeun kana ayat aing, ngabohongkeun sekaligus henteu, tapi menyalahgunakeun kana ayat, sanastadrijuhum, ieu teh bakal ditarik ku Gusti Allah saeutik saeutik, min haitsu la ya'lamun, nya mah henteu nyahoan, dengan cara teu nyahoan horenganan keur dibetot ka handap. Kamari mah manggung di luhur, kuari geus aya ngagedeple di handap. Tetep bae hayang dikiaikeun ku batur. Lamun ditanya teh di kiai-kiai nya nama marah, padahal mah santri teu boga, pengajian eueuh, deuk kumaha tuh? Tapi tetep bae lamun teu dikiaikeun marah, goblok sia kiai aing teh. Kiai emang aya santri? Oh, kiai boga pengajian henteu? Mana tuh hayang kiai bae tetap tetap mah dipertahankan ku aing. Kiai bae pan ai kiai mah meureun boga pengajian, kiai boga santri, eta kiai aya majelis taklim, aya pondok, eta ngaran kiai aya santrian. Aya kuari mah santri baralik bubar kabeh. Haju kuari majelis taklim ge geus eueuh, haju nyanana magahan ngaji ge geus henteu, haju manehna tetep bae hayang di kiai-kiai. Nah, eta kan disiterkan ku Gusti Allah. Bacakeun ayat ieu ka kiai model kos kitu. Maksud aku mah abe merenung nyana, oh heuh, aing ieu datang ka kiai kuari ge encan encan ngarasa salah bahwa nyana asup ka Golkar ku goblok-goblok da kiai eta, ku tolol-tolol lah kiai tol. Tidak muka hati tidak pan aya anu sadar mah, Masya Allah heuh nya, padahal mah ilmu Fathul Muin aya di aing, tafsir aya di aing, tapi boro-boro batur aing ge teu make. Berarti aing ieu meureunnanan kahijab ku Gusti Allah. Dihijab ieu ku nafsu aing kamari meureun aing ka partai. Gusti hampura Gusti, mudah-mudahan abdi kapake di Gusti. Tah mah tolol tah mah kos situ. Sanastadriju teu daekeun. Malah kuari mah geus dagang kiai nage, boga warung, tapi tetep bae lo mun ditanya Mang Haji kemana, goblok Mang Haji kiai tolol sih, nyaho meureun. Marah kene bae marah eta sanastadrijuhum tah tegas jasa ieu ayat, tegas jasa, tegas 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 jasa. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Masya Allah, diistidraj ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi. Baheula keur boga pondok pesantren salaf mah manehanna pada santrina aya 10 aya 20, sengit kadengena, bagus kadengena mun ngomong didengekeun bari dipake. Haju mun aya riung-riungan atuh ku batur teh gitu naon ngaranna diondang, malah teu kaladenan ondangan teh, malah loba anu teu diijabah lantaran ngarasa capek ja karena Allah ieu, tapi seungit lalaunan ngageser nyana jadi MUI tek MUI MUI MUI, oh sibuk mobil jadi boga padahal istidraj, imah jadi bagus padahal istidraj, buh kuari mah make calana dan lain sebagainya, padahal mah santri balik pengajian eueuh, nyana teh gupak dirinya keur diistidraj, ditarik, dikahandapkeun set jante min haitsu.